Maka dina haul ayeuna ieu heulaanan sabab atawa sapasar dina bagian manqobah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani disebut baik urang mah manaqib ya. Manaqib eta mah sebenarnya jamak, lamun cek bahasa santri jamak, nah jamak taksir manaqib. Artina manaqib teh pirang-pirang perjalanan hidupna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Maka hiji perjalananna heulaanan pan urang terang, urang carioskeun dina kesempatan ieu ari manaqib teh perjalanan ti awal nepi ka akhir, berbagai perjalanan luka-liku perjalanan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ti lahir sampai ka mautna. Jadi riwayat hidup nu mata dibacakeun manaqib. Manaqib teh bahasa urang mah riwayat hidup Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Aya sebagian dina riwayat hidup Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teh dina perjalanan anu dipasal-pasal anu kaping 36 anu kaping 36 anu ka-33 dicarioskeun ku para ulama zakaru anahu waqa'atu nabi Abdul Gausi bil Baghdadi. Pada nyebat para ulama saleresna kalakuan geus datang geus tumiba panyakit tomun. Panyakit tomun teh hiji panyakit anu luar biasa dahsyatna, penyebabna disababkeun ku makhluk anu dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala, ngaranna to'un. Di hiji waktu di mana di negara Baghdad teh keur dilanda ku panyakit to'un. Lamun zaman ayeuna keur dilanda ku panyakit corona. Wasoro yamutu kulla yaumin azida min alfi min rizali wa nisa'i. Di mana setiap harina 1000 lalaki paeh, 1000 awewe paeh ku panyakit eta. Lamun ayeuna ku ari pan corona kamari-kamari teh alif disebutan bae. Sapoe sakian teh kapungkur ge aya. Jadi itu aneh kapungkur ke ayah. Faqala radhiyallahu yusahakul kala alladhi khawla madrasatina wa yuqalu yasbillahu bihin nasa al mardo wa yurfahu ta'un. Makanya dios Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani yusahaku papaesan diri kumararane mapaesan alkala karena ieu panyakit. Jadikeun ieu panyakit ieu haula madrasatina dina saider tempat ngaji kami ieu. Jadikeun dina saider-ider majelis kami ieu saiderna dipinuhan ku jukut wayu kalu heuta nu gering ieu cabut ta jukut dahar nu kudu diinum-inum barang di dahar jelema nu garering cageun.
dicagerkeun ku Allah nu gering cager tokuna indit tadasan eta nu matak di mana-mana di hiji tempat dibacakeun manakib Tuan Syekh sok aya bae nu nyandak cai nyandak pare kadangkala minangkana ngarap ngalap karomat ka Tuan Syekh sangkan lamun gering eta cai jadi obat cager tina gering lamun kerupak jadi cager eta cai jadi nyagerkeun obat rupak ku karamatna Tuan Syekh Abdul Qadir Jail minangka dina kesempatan ieu urang macakeun manakib tempatna dihadap sekalian dibacakeun tidingnya kulantaran hiji bangunan teh aya kayu aya pasir di hiji tempat teh setiap tempat aya rajana di laut aya raja lautna di kali aya raja kalina di leuweung aya raja leuweungna sedangkan pasir nang di kali buah-buah aya juri aya setan anu nempel di leuweung buah-buah aya nu diarahna aya juri aya setan geus dipake urang mah teu nyaho jamata daging makana pangsa lalamet dibacakeun manakib Tuan Syekh Abdul Qadir minangkana jadi tempat madrasah nah Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani sangkan nu ngisina cager nu diisina cager supaya salalamet kabehanana supaya salalamet kabehan maka muga-muga ku karamatna Tuan Syekh cai nu dicandak ku urang ngajadikeun lamun gering ngajadikeun obat gering lamun tah ieu zaman urang disiksieun ku corona ku wasilah urang haul Tuan Syekh Abdul Qadir ieu taun diangkat ku Allah Subhanahu wa taala dileungitkeun ku Allah Subhanahu wa taala ku karamatna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani karena nu jelas ieu teh tokmun nu jelas ieu teh tokmun mana cicirina datangna tokmun yang sieun ka jelema supaya sieun ka dirina ulah sieun ka Allah ciciri anu eta nampak ayeuna makana ieu corona disebut bae tokmun karena ngajajal ka manusia lain kita sieun ka pangeran kita sieun ka Allah, kita sieun kana corona didukung. Kita sieuna lain kana Allah, kana corona dibibita bae unggal poe upaya sakitu. Sehingga naon teu daek kutomun diasupkeun kana bubuk. Ayo dia nu susah moal dibere beas ku desa lamun teu divaksin heula. Ayo sia. Mau bisa sia naik kareta ye kabeh disingsit yeunan padahal nu ngamaokeun nu ngageringkeun nu ngahirupkeun Allah Subhanahu wa taala cek urang umur kami mah lain sieun kana corona sieun ge teu bisa naik kareta maka ieu toh maka muga-muga kusadayana urang hadir di ieu tempat ya haul Tuan Syekh Abdul Qadir maca manakib Tuan Syekh Abdul Qadir ieu panyakit tong diangkat ku Allah Subhanahu wa taala keluarga urang tatangga urang dulur muslimat urang sadayana dicagerkeun ku Allah Subhanahu wa taala pasalimat mardi warafa Allahu anhum ta'un eta jukutna anu aya dina saider tempat madrasahna Tuan Syekh madrasah teh tempat ngaderes tempat belajar lamun urang ayeuna ieu keur haul nyebut-nyebut Tuan Syekh Abdul Qadir ieu tempat teh minangkana madrasahna Tuan Syekh Abdul Qadir maka muga-muga sadaya nu dicandak cai ieu ituna jadi ubar
pikeun ngageurkeun segala sesuatu anu aya kurang dina diri urang. Nu gering supaya cager geringna, nu hatena dihukum supaya lepas tina hukumanana, anu keur sedih supaya dibungahkeun ku karomatna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Bahkan nyarios di Tuan Syekh Abdul Qadir, man sariba min ma'i madrasatina qatratan yaspihillahu, sahajalma anu nginum kana cai anu aya dina madrasah kami qatratan sanajan satetes sanajan sateguk yaspihillahu, mangka eta cai bakal nyageurkeun kana panyakit-panyakit anu aya nempel di diri urang, dicageurkeun ku Allah Subhanahu. Man sariba basariban nasu min ma'i madrasati al-mubarakah wa wajadu shifaan kamila, maka sahajalma anu nginum kana cai anu aya di madrasah Tuan Syekh Abdul Qadir anu berkah, pawajadu mangka panggih eta jalma teh eta cai anu dibawana sifa anu minangka jadi obat kamilan, obat anu sampurna, bisa nyageurkeun ka mana-mana. Pamawa fi ahdi taun fi Baghdadi sanian, maka setelah sadaya anu aya dina madrasah Tuan Syekh Abdul Qadir ngajadi obat kanu gering cager kana taun ini, mangka eta taun teu ngadua kalian cicing di Baghdad, cukupkan sekali eta kaditu nama sieun. Maka muga taun anu keur narajan ka urang sadayana, muga ku haul Tuan Syekh ieu, ku karamatna Tuan Syekh, hakikatna ku Allah senantiasa geura diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Muga ucap urang dicalalageurkeun, disalalametkeun ku manakibna Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.